Aing beuteung lapar deui. Pamajikan aing ongkoh melek pek we hayu aing. Huh. Oh, aing di belah mana nih jukutna aing? Ah, iya iya euy. Aduh, untung teu jauh pisan. Aing geus teu kuat lapar. Aduh. Nanti ada domba leuwih lapareun garaneng dibawa jualeun aing. Jadi euy. Aing tereh madang teu kuat lapar. Ngan domba kudu madang heula. Memeh aing anjing. Aduh, euy. Ah. Aduh. Keuna da hirup di lembur mah kieu. Ngarit, tangke domba geus gede dijual, dihijikeun. Jalu jeung bikang reuneuh deui, jual deui anakna reuneuh deui. Aduh. Capek anjing. Geus pinuh ah. Ing. Aing teu kuat hayang ngising euy. Ah, golerkeun heula di dia. Aing modol heula. Tenang dombanya, geus aya tah jukut mah. Ngan ieu papap gede heula. Ah. Heh, aing ngapunting. Jaban geus burit can meunang parab ieu teh. Kelinci parabaneun. Ah, aing teu purun ieu teh teu purun mah. Jaban hayang ulin ieu teh. Tapi da karunya euy, satwa teh di parab mah. Jaban karareueung kieu ieu teh. Di mananya ngarannya? Oh, itu di belah itu tuh. Harejo euy. Belah itu ah. Harejo jukut nama euy. Ah, dewe nguratna aing ah. Aduh. Hah? Wih. Usaha ieu. Geus pinuh deui ieu mah euy. Ah, pucuk dicinta ulam pun tiba. Eh, naon ya? Lah, pokoknya gitu we. Ini sanu gablegna euy. Bawa we ku aing kitu. Wah, aing keur teu purun ngoret teh. Keur teu purun aing teh euy. Da cek aing aya milik mah ti mana wae. Ah, bawa ku aing lah, gawa nu gablegna ieu. Aman kitu euy. Yah, aman meureun lah. Metereh aing moal ngoret. Oh, ku aing digantian we karungna tah. Hah? Kemana? Lah, loba ting tetanya sia mah kehe teh budak leutik, madang we jeung kecap. Oh, lega euy. Aing kali balik ah. Karimah rab dom anjing. Lah geuning kosong ieu. Ah, aneh aing mah. Sanu ngabadogna ya. Monyet. Anjing. Moal can jauh ieu mah. Ku aing diteangan ieu mah setan. Aing goblok. Eh, tiar kali sia. Mana nyumputkeun jukut aingnya tadi? Jika nama Mang Kipli Mang, kapan tadi bawa jukut? Hah? Di mana? Tuh didinya tadi mana, Po? Nu bener sia. Heeh. Kadolo pisan. Heeh. Si anjing si Kipli madog jukut aing, cedar aing capek-capek ti tadi jabatan marang. Monyet teh sia, poro ku aing. Ih, kan tereh teu kudu ngarit-ngarit tilala aing. Langsung menang jukut mah lah. Anyar keneh monyet teh. Oh, itu tuh dalam mawa jukut aing monyet. Kunyuk, sia Kipli. Aduh. Geus kunyuk aya naon? Wah, bawa-bawa jukut si cedar ieu mah ieu. Kipli, jukut aing kunyuk. Sia. Monyet. Anjay.